sanes bagi bapak nah puter kamu bilang nanya masalah buah alamat di gugur pak netek amal netek almasek keremal karena ada persahabatan biasa ada yang sudah tercapai ternyata di tengah-tengah pak dinasengket maka ada di kali kembang melati tumbuh dinasengket kalapa indah katinggalin teh di anzek senit angseuna kahade didinya bakal aya hati nu bakal sasaluran suara hakikat itu bunga bakal sasaluran ingat salira keur aya di perjalanan can teuki kana tujuan anjeun rek metik buah kalapa tuh masih kena jauh dia masih kena di perjalanan kade anjeun ulah kadembang ku kembang anjeun ulah katembang ku keindahan bunga nu indah sang harum diciumna angseuna pak lain tujuan anjeun ieu paling tujuan anjeun itu suara kembang anu aya di dinya pak ulah ngaranna di dinya ulah itu patakipu himmatu indahu wa yata'asaquhu sono kana makusipa sono kana darajat nu dikasihkeun ku Allah jelema pada ngahormat jelema pada yang hareup resep didinya dulu ya kata teh ngaranna sabab asa geus teuki kana tujuan tah eta teh hakikat bakal sasaluran tujuan anjeun teh ulah cicing didinya tuh tujuan anjeun masih kena jauh ayo melangkah jangan berhenti jangan tergoda itu kata kasadaran kemudian waya ibuhu cinta deui kana eta makusifat kade eta gogodan awyaro annama fawqahu aqdamu ada apa nangina buah kalapa teh ieu teh cita-cita anu berharga sanajan aya kembang kadembang ku kembang tetep ningali tujuan adalah ngalah buah kalapa sanes bagi contoh dia tujuan hoyong manfaat ka Allah tujuan hoyong usul ka Allah masuk ke hadrat Allah akan tetapi lakinnahu yaknahu bidzalika ngan si salik ngarasa cukup ku manusia anu dikasihkeun ka eta salik cukup mah bebe tepi kanan gabe cukup ku meunang kembang anggrek cukup ku meunang kembang melati sehingga kalapa dikantunkeun anteng ya Allah anteng ku manusia anteng ku Allah merek jalma yang hareup akhirna bahkan bisa nebak rahasia orang lain cukup ngarasa teuki kana tujuan nah sanes itu jadi teu hayang lurus deui wayatna bidalik ngalah cukup ku eta makusifat wayaro annama fihi minal kifayah jeung ningali meyakini bahwa ku aya nama kusifat eta cukup keur dirinya palayan kok bihimmatihi atuh teu nae pikir-pikir menuju cita-cita si sari da kaget mah gue da cicing we aya anteng nyawa naon nyawa kembang sanes kuat kembang analogina nah seterusna awalnya kusoro himatihi atawa ningali bener lalamora itu cita-cita teh ngaku rumasa teu daek ngalengkah cicing anteng kademang ku kembang mayaro itu adalah analogikan kembang-kembang kembang sanes buah dari sini kembang sanes buah lalamora bener cenah amir roki tina naik lima fauqahu kana perkara anu saluhurkeun lima musibah nah illa wa nada melainkan akan menyeru ngadro ayat salih hawadibul haqiqah adil hawadibul lati tahtafu ala qalbihi tegasna suara hakikat anu nyarios kana hate nasi salih an jihatil haqiqatil ilahiyah musumpina dilihat hakikat yaitu Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah panggeroh tanpa sorak panggeroh tanpa wujud begitu disebutna hati Allah dikusipalahu an dibuka lalu kaitu si salib naon sirrun rahasia
ti Allah itu bikin kana hatena wujida andi mendakan itu sir diseri ketika lempang menuju Allah. Kuma bahasana la takif bahasana hati la takif ulah ngarep dirinya bepuji anjeun ulah cicing dirinya mana kurang mengerti suara Palingan lagi tatlubuhu dasarnya sesuatu rupa jadi tanah nyata makrifat masuk ke hadrat Allah kengin anwarul makrifah nurut tajalli eta teh amama masih kana dihareukeun anjeun wa itu lagi tatlubuhu teh eta usul ka ilang Allah tepina hate anjeun ka saha ka Allah ari jami anu bika Allah disebut makrifat ya rasa daya sanes berarti teh ing makhluk sanes berarti teh ningali ka makhluk teu nguping makhluk ningali Pak ngan ladang paningali panon ladang panguping cepil ladang pangupah awak pangrabak panangan teu ngagembang jeung teu ngahalangan kana elingna hate ka saha tadi bagi ayat ieu lah cenah ieu malipat bercenang wae usaha cenah yang bertakalah masalah justru yang mengharapkan Allah madai usaha bikin mudah akhirat usaha bikin mudah dunia apa yang lebih marifat maka wabtaghi fima ataqallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik tahan orang-orang marifat itu kemudian anu berpikiran seperti tadi ngaji tasawuf marifat oleh usaha cenah di sana kalau apa kan ayat ini malah analoginya dia Pak yang minum marifat korelasinya antara Allah jeung makhluk jeung dirina dia Pak daya naros bapak ningali kabeh daya ningali kabeh jelas tapi katingali jam tangan di pandangan amin we Bapak ningali kaperhatikeun habis penuhna kumanah Bapak. Tapi jam tangan we di abdi teh kaperhatoskeun kumanah Bapak. Kaperhatoskeun kancing acut we di abdi acut di abdi. Henteu nya. Katingali. Tapi teu kaperhatikeun kumanah. Naon sababna? Bapak fokusna ka abdi. Demikian pula jami marifat ke Allah. Ketika hati yang berdua sareng Allah, sanes ketinggalan makhluk katingali, tapi makhluk lu katingali teu matahna halangan. Mana dekeutna jeung elingna ka saha? Sapertos fokusna Bapak ka hati, sanes kancing acut teu kaperhatoskeun Bapak teu katingali, ngan teu kaperhatikeun. Jelas. Naon sababna? Bapak keur marifat ka abdi. Bapak mana keur fokus ka abdi. Sehingga kancing doa dina acut abdi teu kaperhatoskeun ku Bapak. Sanes teu katingali ngan teu kaperhatikeun. Bersideun. Bahkan aya masker di abdi. Da teu kaperhatoskeun maskerna. Sanes teu katingali, tapi Bapak mana nuju fokus ka abdi. Demikian pula sora apa? Jamin marifat kuping kana segala sora anu ka kuping. Ngan sora anu ka kuping ladang denge cepil teu matak ngahalangan fokus manahna ka Allah Subhanahu wa taala. Tak gitu. Nah, jadi aya paningali anu dohirah aya anu basirah. Nu teu katingali teu kaperhatoskeun makhluk teh bi ainil basirah. Ari bi ainil dhahirah mah amrah katingali Pak. Tuang ngaroskeun raosna. Kagitu Pak. Ngan mana teu kapinteu paling kuladan tepok panon dohir. Mana teu kagemang kuladan danu cepil dohir. Rasa daukul ahwal. Oge teu ngaganggu kana rasana nikmat paduaan sareng Allah itu nu marifat ka Allah Pak. Aya abdi mah
billah. Mahjubun bil makhluk Allah enggak Pak. Kana sangu asa kejo abdi mah Pak. Gedot kana cair asa air abdi mah. Sehingga leungit Allah nu boga jieun sangu, leungit Allah nu boga jieun rasa cair kahalangan percarina kahalangan ku sanuna. Anu maripat mah teu Pak. Teu kabadungan rasana ieu cair sabab katutup ku rasa nikmatna paduaan jeung Allah. Kana sangu teu ngaleuwihan nikmatna rasa paduaan jeung Allah sabab katutup ku nikmatna rasa paduaan jeung Allah. Itu nu manfaat benten. Tapi abdi ge geus terus alajog Batman ya Pak. Terus urang kali alajog film naon? Batman. Batman hiper kekejet yang naon? Hiper ngan ngajaran main kana naon Pak? Sandaran kursi loncat alhamdulillah bisa ditotok bos sadana. Aduh, ke dieu mah eta-eta urang kali alajog film Batman ya Pak. Sanos teu bisa diberge hayong-hayong bisa naon? Hiper. Jeung lamun akal mah Batman bisa hiper saja kartun Pak. Bakal ngahargaan ka batur nu hayang hiper, kumaha geus bisa hiper? Urang mah can bisa. Jangan lupa apa yang berharga nilainya. Saling kantenan kawasilin Pak. Mual bisa ngahargaan batur. Sebab teu apa nilainya jalma anu makrifat. Teu apa nilainya jalma anu saleh. Teu apa nilainya jalma anu laras. Kaulah mangaos itu kami abdi Pak. Insyaallah Bapak mah insyaallah sudah sering mengepakkan sayapnya terbang setinggi-tingginya insyaallah Pak. Sim kuring mah namanya nonton ieu Pak. Nyaurkeun cerpen cerita pendek. Gacang biasa diberi nama. Mung hoyong Pak sadaya. Anu aya aya terang mah aya batur nu biasa diberi ngahargaan ka batur nu geus biasa diberi. Tah eta teh kehilangan ayeuna Pak umat muslimin. Tidak mampu menghargai orang lain. Kaulama geus teu ngahargaan ayeuna mah. Ngomong ngarangan ustad yang ayeuna mah kaulama wae geus ngahinakeun eta mah. Kenapa berani menghinakan? Sabab teu apal nilai berhargana nilai ulama. Teu apal berhargana nilai para ahli ilmu, jami-jami ahli marifat. Ayeuna mah nu seueur kuning teh kana berhargana nilai rupiah. Itu gaduh hartos dihargaan, itu gaduh ilmu masang kamarifatan gitu kan. Masya Allah. Nilai keulamaan ayeuna tos rada ical, nilai hormat ka para ulama tos rada berkurang, nilai PKI muncul deui, itu ada sesuatu. Nilai PKI naon deui? Muncul deui. Dan bukan sampai partai yang tempat PKI itu. Tapi ideologi mah belum pernah padam. Tapi hati-hati sang waspada ayeuna. Tos jadi kadinya sekalantur. Apa sadana? Seterusna urang hengarkeun. Wa huwa usulika ilal maula. Usuluka ilal maula wa adamu rukuni qalbika ila syai'in siwa. Perkara dicupri ku anjeun teh tepina anjeun masuk ke hadrat Allah nyaeta dugi kana marifat. Kelaanan atulah muraqabah urang teh langgeng eling ka Allah. Ngan eta teh pasadana hari muraqabatul qalbi teh kadang ngawis kedah dituntun gelah kulange. Tuntun kunaon? Kulange seueurkeun nyebat asma Allah, zikrullah. Ai zikrullah aya makna umum, aya makna khusus Pak. Upami makna umum mah kullu ma yusilu ila Allah wa zikrun. Segala sesuatu anu bisa nepikeun hate, ngajejakkeun hate ka Allah dengan zikir kamina. Nambah atuh mos tasbih subhanallah zikir. Tas tahmid alhamdulillah oke zikir. Takbir Allahu akbar zikir. Doa setiap mau mengerjakan sesuatu dibaca itu pun zikir. Baca Quran zikir. Naon bae bisa ngajajakeun manah masuk ka Allah zikir. Cuman aya zikir khusus,
Abdul Fikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Zikir. Mas bismillah, zikir. Nah kemudian diasah lamek disebut dikrul lisan. Itu biasa memicu karena timbulnya dikrul jinan. Dikrul qalbina dikir mana. Nah jenderal bagi ayeuna mah sanes dacan asup kana mana sing seueur we dikir. Pun guru mah nyaurkeun tesna tapi ngabudak biasana sok janten. Dikrul lisan dikir di tangan sok diajar. Kayak harapan tina dikrul lisan netes masukan jadi dikrul jinan eling mana. Upami pas dikrul lisan dikrul jinan sebarkeun tina qalbu kana seluruh anggota badan. Sing jadi dikrul arkan. Dikir sadaya tubuh anggota tubuh badan. Sehingga ngahiji jadi darah ngubeng dina jantung ngayah dina bayah sadayana tetesan darah tetesan zikrullah zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Deui geuning aya hikayat jalma dibunuh ku kambing kemudian melayang kepalanya sambil membaca la ilaha illallah, darahnya pun itu tertulis sebuah kalimat la ilaha illallah tina darahnya. Itu dikir tadi bukan hanya lisan tapi di jinan, terus di jinan nyebar dan dikrul arka ayat. Nah kasadana wa ada murukuni qalbika ila syai'in siwa. Kedua tujuan anjeun teh hate teu cenderung kana perkara salian di Allah. Mana teruran meret makhluk tanya tujuan anjeun teh. Hari gitu masih kena dibuka hijab, dibuka sesuatu, sanes keajaiban di tengah jalan, hate kurang reret kene ka makhluk, tanda dacan tuh tidak. Manusipah eta mah hanya bunga-bunga di perjalanan anu biasa disebut gogoda. Tangos saja. Terus jadi Pak. Wala tabarrujan ay azharat laka mahasinuha wa yurul mukawwanat illa wa nadat ska haqiqatuha. Teu pati-pati lemrak Pak. Ay azharat lemrak laka kanjen mahasinuha. Kaalusanana itu makhluk mukawwanat aya gawahirul mukawwanat lemrak makhluk nu diayakeun ku Allah. Ieu Pak. Nuli maksud apa bagi kalau lihat dua mukawwanat teh. Nuju urang seueur asron, seueur haoron, pasunatan ditingkatkeun kurang teh. Tahsinul wudu, tahsinul taqafur, tatahara. Disae-sae susuci, wudu disae-sae, salat disae-sae dikali acukna terus naonana posisina cara kurang berdiri dan duduk dan lain sebagainya Pak. Kemudian pasunatan diseukeun ngasah kepada melan supaya mana kurung Pak. Sakedik mengkol Pak. Ari iman sok naik jeung sok turun teh nambahan jeung urang teh sanes pokona iman. Tapi kualitas naon? Iman. Al imanu yazidu wa yanqusu. Iman kadang bertambah kadang berkurang sanes pokona iman. Bagi upami pokona iman kurang 1% we teu yakin gon tesak naon ada. Gimana? Jadi maksud sok naik dan sok berkurang, tambah berkurang, naik turun itu adalah kualitas. Nah, dupi korelasinya apa? Antara iman sang amal, sapertos dinamu sareng setengah hati dina mobil. Mobil aya dinamuan. Anu memicu kana kurung dan irupna mesin. Ngan eta dinamu biasa muter pake aya naonan. Setrum hati, berarti itu aya setrum hati. Nah, jadi setrum hati dibutuhkeun pikeun muterna itu dinamo. Ngan dinamo anu muter aya setback kembali. Jadi mensuplai setrum kana naon deui? Kana aki. Muterna dinamo ku aki, ngeusikna setrum aki ku putaran naon? Dinamo. Bergerak naik salira kurang, lisan kurang, anggota badan kurang karena ada setrum keimanan.
Aya setrum naon? Keimanan. Ngan keimanan urang di sana lamun badan urang, lisan urang bergerak dina amal, pokokna anu wajib disempurnakan ditambahan ku pasunatan, maka tu segerna gerak dohir urang dina amal kasaya, dina salik, dina aurat, dina sanes kanten kurang dilaksanakeun zikir ka Allah, maka itu bakal mempertebal dan memperkuat keimanan urang. Jelas deui. Gerakna amal anggota badan urang dina amal dipicu ku aya setrum keimanan. Ngan gerakan badan urang dina amal bakal kembali mengisi setrum keimanan urang sehingga iman urang jadi naik. Itu. Jadi tandana iman seseorang naik ditinggalin dina amal. Ngan lamun amalna loyo berarti iman naon? Nah, itu atas. Bagi korelasi antara iman sareng amal sapertos korelasina setrum aki sareng dinamo sareng setrum aki. Nah, kurang lihat Mbak, ketika dia melaksanakan suluk maka terus Allah ditemokeun kahadean makhluk teh kan gersalik kan gersuluk Mbak. Kata siril khalqi laka seperti makhluk jadi tunduk kayak tajam makhluk gersalik kersuluk, pengennya bapak jadi suluk Pak. Eta batur jadi ngahormat ka urang teh. Tahu tunduk ku urang teh. Apapun yang kita perintah, apapun yang kita mau nurut we ku urang mah. Kahade. Wa iqbalihim yang hareup manusia lain ka anjeun. Malah katilu wa tausihati jeung lapang itu dia di masalah pakai dunia. Alah, duit jadi rada-rada atuh. Kamu jadi ngalur. Luju sunuk dadak. Kamu rada-rada. Ya datang teh bari teu lengo. Jangan amroh. Ku pesak patung sekawadahan. Nyeun tempat kotak khusus. Dana teh atuh gampil. Bahkan lalu ngomong lah mobil pink begitu cenah mogokan aik meuli teu boga duit cenah tah dikana pantes mobil gitu mobil lu beureum tah perioginya nya ajangan periogi lah mana cenah ajangan jadi kitu cuma dia pada kerseluk teh depan kerseluk nyeureun aurat kade sedaya begitu tah ajangan aya tamu perlu masyarakat tunduk taat harta banda gampil waduhuri khawarikil adat bahkan timbul khawarikil adat kumaha kawasena jadi ayat dikadek pedang jadi oyek ditembak peluru jadi obat dipandu palu jadi bolu dan khawarikil adat wah tersedar rupa lah eta jin ditembakkan geus jin oge jin jadi tarunduk jadi taluk kata sakhirina hayawana singa ditalukeun mau ditalukeun orai ditalukeun apapun hewan yang buas bisa taluk jeung tunduk hebat kan khawarikil adat bijilbah wal masyi alal mahi bisa lumpang di luhur cai ukur banjir gumpal-gumpalan batur mah teu bisa tembus kan itu kan sia mah eleuh tah ayeuna cai naon teh umpal-umpalan oke hebat kade wahai jamaah menuju ke hadrat Allah kade sakumaha hebat oge tetap makhluk lain tujuan jeung ujian teh wa tarabbu fil hawa ulin oge atuh sanes di jalan di awang-awang sila di awang-awang teh bari ngarok ka jarum coklat di awang-awang teh sila sedangkan bisa di awang-awang kan mana jadi ketika manusia bisa sejak di awang-awang itu khawatir ada terjadi seterusnya wal itla ala asal khalaqin jadi bisa sekali karena rahasia makhluk karena akan ajaran
masalah kan oke. Terus sebenarnya nggak panci, jadi cerita jangan bermasalah, jangan bermasalah. Oh, kayaknya ketemu kaiman, kaiman, jangan kaiman. Nah itu masalahnya. Akhirnya homo bagian nanya kendali, cek sumberin deh. Kayak dukun itu orang yang patuh begitu tak ada. Karena hari anu rahasia di Allah mah kita masalah sesuatu anu haram tergantung kumaha subjekna gitu. Terang karena rahasia makhluk wa khawasil wujud rahasia-rahasia perkara anu aya wa tafsilil khalil eta ngaliwat ngan salbur sacangkir aya dari sangan harana aya 15 urang kumaha dicukupeun lah tenang sok we ngaliwat guguk ieu guguk ngaliwat bisa cangkir kumaha ieu cangkir 12 urang sok eta teh dibuka bisa cangkir di dua kastroleun terus saeutik bisa jadi naon seueur wa tafsil qalil nyeueurkeun perkara nu saeutik binat to'am binat tuangeun terus wa taklil kasir biasanya dikeun anu naon anu seueur terus situan mangkat ini 500 meter di angkutan roda teh capek ai teh di doaan heula sok panggeukeun ka Allah ditepak di kitu kakare dua balita geus naon geus padahal tuh hareup kok aneh kan aneh kumaha ya nu kieu wa tayyil ardi bisa ngalipat bumi teh kieu misalna ka Jakarta teh upami kumaha misalna 2 dinten 2 bengi nah ada si eta mah tumpang mobil tumpang kapal tumpang motor di mana dia ke Jakarta kana mobil teu lima kitu tah tapi nu kana mobil geus tepi kakara tepi si eta geus sajam aya di tempat di Jakarta aya gitu aya baheula mah tumpang sanjang gede-gedenya nu kitu mah tumpang sanjang mah istightaat ka setan gitu makanya tayuma penghormatan ti Allah wa nahwi dalik jeung sarumpamana anu dicarioskeun mimma tabiun nafsi dina perkara nu sok aya kecenderungan hate hoyong kana eta lagu kana itu mah nah upami terjadi kana kitu kasalikin illa wa nadat stahaqo ibuha angin menyeru kaki si salik naon haqo ibuha pirang-pirang hakikatna itu dalil nu tadi teh bahasa saurah jalmi tundukna jalmi yang hareuna jalmi gampang ngaladuya bisa ngalipat bumi sasaurah hakikatna aya di bawah tiniha tegasna ubat dina itu naon tah haqiqat nidaan ma'nawiyan kalawan panggero anu ma'nawi wa ilam tustas'ar sanajan teu nyaho anjeun bihi kana itu naon kana itu mah ieu bahasana innama nahnu fitnatun tundukna manusia kanjeng bisa ngalipat bumi nu saeutik saja di loba teu loba bisa disaeutikeun bisa hiber silah di awak-awak eta teh fitnah keur anjeun kade fitnah keur anjeun ibtilaun wa ikhtibar ujian keur anjeun kulantaran kitu pala takfur bebeuyeuh anjeun ulah kufur aya pala tabtin ulah fitnah kapitnah anjeun ulah fitnah anjeun kapitnah anjeun bina ku kami anjeun ulah kapitnah bina ku kami wala takit jeung ulah cicing anjeun indana di kami hartosna hate anjeun ulah tekah ku pedah jelema nya hareup ka anjeun ulah ngarasa cukup geus bisa iber di awak-awak nyalipikeun anu loba kaloba terus salipikeun bisa ulah cicing kitu ujian kami di kana anjeun ulah da'al nafsaka rokon lana ulah ngajadikeun anjeun kana diri anjeun rikon lana jadi melas ka kuring nyaat diresep ka kuring ulah fitnah kitu keur anjeun nu watakan langan usulna anjeun ka hadrat pangeran patajtani maka kudu ningkahan anjeun bina ada kata hajabanya patah hajaba maka bakal kehalangan anjeun bina ku kami anillahi dina muraqabah musyahadah ka Gusti Allah di anna dalika kufrun lamun anjeun kadebang ku makhluk
eta teh hakikat teh kufrun li haqqil mun'im kana hakna Allah menari nikmat wa syukrun ni'am ari syukur kana nikmat anu pasikeun ku mun'im eta teh bil iqbal ku cara ngarep hate ka saha ka Allah atuh alal mun'im bal iradu atuh ari ngabalieun anu uti mun'im bil wukubi ku cara anjeun cicing ma'ani anu sarta nikmatna sanes mun'im cicing dina nikmat maka teh langsung maklum sabalikna dina anu syukri lain syukur nikmat kufur nikmat kamo salikin mah itu agama kita ngopi di masa persen goreng syukur nikmat teh eta rela sorokul arti ala amal sedes dijamin ni'am jadi mah alahan Allah ini 50 kali ini eta kalau syukur kandungan nikmat dikasihkeun ku Allah sesuai sareng kuduna sesuai sareng perintah masihanana dina bab fikih we heula tos nuhun alhamdulillah syukur iman kusak-kusak nanti jadi acan biasa sebut kufur kene we dina konteks fikih ge ngomong kana konteks apa kana konteks akhlak kana salih gitu jadi tang-tang syukur ini mudah lawajo film Batman Superman Allahumma ftah lana futuhal arifin waj'alna min ibadikal muqarrabin Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin Allahumma nawwir qulubana bi nuril imani wal yaqin wa ftah lana futuhal arifin waj'alna min ibadikal muqarrabin al-fatihah auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim suratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin hapunten anu kasuhun anu kasadayana doa terakhir mudah-mudahan badai cepat berlalu corona cepat-cepat menghilang amin tak bisa dilihat tak bisa diraba tapi sangat mengerikan waktu orang sadayana apakah itu bima kasabat aidinas tohirah akan lebih bima kasabat aidinas batiliyah bisa babil kufri wa syirki menjelas mudah-mudahan la'allahu yarji'una kene kurang sadayana pesanan teh la'allahu yarji'un surah Darul fasad fil barri wal bahri bima kasabat ini kohum bakal lagi ngagalingkeun teh endingna la'allahu yarji'un supaya kembali kana kebenaran hapunten kasuhun nularus nanti Allah nulupat makabodohan singkuring mangga lurus bae kasarena guru-guru pami anu bengkok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.